acak jelema hudang ti penting Allah-Allahan teu bermotif semata-mata Allah wallahu alam. Jakarta geus dikumahakeun meureun, Tangerang geus dikumahakeun meureun, Banten geus dikumahakeun meureun, Indonesia wallahu alam. Ya zalim qatu toha mutlaqon wa mata sa'aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil balil maqa wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq jeung tina sawarehna jelema aya nu ku kaula didamel cek Allah ummatun umat yahduna bil haqq anu nuduhkeun kalawan bener wa bihi adilun jeung nyana lurus ajeg adil ku bener eta. Terus beti zaman kangjeng Nabi pupus teh terus estafet ke para sahabat. Di zaman sahabat teh tegak agama teh lantaran deket kene ka kangjeng Nabi dilanjut ku para tabiin. Di zaman tabiin ge tegak lantaran deket kene ka para sahabat dilanjut ku atba tabiin. Di atba tabiin ge masih kene tegak lantaran deket kene ka tabiin. Mulai ti atba tabiin rada goyang-goyang. Kuari atba rada goyang li atba urang mah kuari geus atba sese neangan anu bener teh geus hese pan bisa bener sote urang nuturkeun nu kamari teh nuturkeun nu itu teh nuturkeun nu itu estafet ngaranna silsilah nuturkeun nu itu bener langsung ka Kangjeng Nabi karak. Ai ieu mah pan goreng putus. Ha, kuari nuturkeun nu eta, sedengkeun nu eta na ge kos kitu. Nuturkeun nu itu teh kos kitu. Atuh geus putus. Teu boga turus. Tah. Tapi cek Gusti Allah Muhammad bejakeun ka umat anjeun saat umat para rutus tinat nuturkeun ka leluhur-leluhurna. Di zaman urang kuari geus para rutus lantaran atuh boro-boro ka Kangjeng Nabi urang maka zaman pejuang 45 bae ge pamarentah teh geus teu nuturkeun leluhur, abri geus teu nuturkeun leluhurna, polisi kitu kene, rakyat geus kitu kene. Kuari teh meureunanan hararudang eta tulang-tulang anu memperjuangkeun bangsa Indonesia jeung nagara. Deuleu nyana ka rakyat deuh rakyat sia teh nang aing memperjuangkeun kunaon kuari diacak-acak. Tuh kepala polisi nu baheula aduh polisi kunaon sia teh karari tunang aing ngamerdekakeun baheula berjuang. Kitu kene abri. Bung Karno beserta Bung Hatta, Imam Bonjol, jeung Raden Ajeng Kartini, Cut Nyadin, Patimura, dan pejuang-pejuang nu baheula hudangnya. Duh, siapa? Artinya orang geus tuturkeun nya eta keur carita pejuang eta kuari Islam. Nu kamari ieu di zaman masyaallah Syekh Nawawi Tanara, zaman Ki Khalil Bangkalan, ulah zaman para aulia Allah, zaman wali sanga ulah ieu nu kamari ieu. Terus ka belah dieuna tak zaman Syekh Abdul Karim, belah dieu terus zaman Ki Hasyim Asy'ari, terus ka belah dieu Asnawi Kudus. Eta kayak masih buah ragus kene cikene zaman kolot-kolot urang baheula. Di ditu aya Abuya, di ditu aya Ki Bustomi, di ditu aya Ki Abdurrahman, di ditu aya ajengan Imam, di ditu aya Ayah Banjar. Terus sararapu kene Masya Allah satu suara haram eta haram kabeh, halal eta halal kabeh. Bagejrong kita luturkeun.
sampaikan kaya rakyat ge ngadenge si ada sia udah jadi pamadatan bahasa kiai si ada sia ulah nyokot duit ke kelembungan bang teh ke kelembungan disebut lagi bahasa satu suara haram tek bae aya nu kaluaran ti mesro nu kaluaran ti Australia nu kaluaran ti Amerika berbagai keluaran ngahiji di Indonesia ieu teh dimodif bunga bank jadi halal kredit beda harga 2 akad jadi halal nyana tanggung jawab dah udah saya tanggung jawab ambo seuneu sia tanggung jawab cikene masyaallah karim kuari ke zaman acak-acakan demokrasi kamari rada terpimpin rada bagus kene rada ngeunaan kuari mah demokrasi na tegas kebablasan disangka kurang zaman reformasi teh ngeunaan ternyata kuari mah kudu revolusi lantaran mana kuari kemajuan politik na mana kuari kemajuan perekonomian anak defisit sampai 3%. Lamun defisit sampai 4%, 5% negara acak-acakan acur Indonesia. Sejarah Indonesia can pernah turun 3%. Kuari geus 3%, naik 4%, 5%, acak-acakan. Tidak bisa dipertahankan ya maka jeung hukum lagi. Perebut Amerika jeung Cina. Negara orang percis okos pabrik, limbahna teh diperebutkeun pabrik teh ku jawar anu, ku geng anu. Ieu negara Indonesia percis bagaikan pabrik diperebutkeun limbahna Amerika hayang, Cina hayang. Persekongkolan Amerika jeung anu ajuan Cina persekongkolan jeung anu dibuat tidak berdaya Indonesia teh sebab ada perjanjian kemudian Indonesia pemudana diloloh ku mabok supaya 10 tahun yang akan datang bodoh Indonesia ku baca aing becak Amerika ku baca aing becak Cina ku hari keur bercokol di Indonesia persis kos pabrik diperebutkeun limbah di kumaha coba acak-acakan kakarak tahun sakit ulah boga hayalan tahun berikutnya bakal bagus ma min zamanin illa syarrun ba'da terus makin acak-acakan urang mah maot meureunanan komo si eta mah geus kolot moal kebal deui tapi kan muncul anak urang muncul incu urang sementara mabok merajalela di mana-mana mun nyaritakeun tentang mabok berarti kan aya penjualna lamun nyaritakeun aya penjual berarti kan aya ekspor di luar negeri kok begitu aman aya polisi jeung abri kok begitu aman sih wallahu a'lam seperti etalah keberadaan negara urang pikir ku urang diantep ieu negara urang lamun cacak pondok pesantren anu lillahi ta'ala Banten Pandeglang Serang Tangerang Bogor Jawa Tengah Jawa Timur Padang Aceh mun kiai pondok pesantren salaf wallahu alam Indonesia lain cakula intelijen caritakeun Indonesia masih kuat lantaran masih banyak pondok pesantren salaf Amerika sabaraha ribu di urang ngaintelanana geus teu serab jalaku pemerintah ku birokrasi urang geus teu serab jalaku kiai-kiai modern sebab keinginannya sama dengan dia ingin beli mobil ingin istana ingin wanita sama dengan aku hanya beda motif doang tapi pondok pesantren salaf dibere duit ki podoli leutik teu daekeun gede insyaallah atuh eta mah deureus dibere keneh aja bae di batu kudu dibere da rusak jasa pantama tuh belah ditueun rusak tah mah acak-acakan tah nu dipake ka serep ge ketika geus teu daekeun ngadahar duit pemerintah geus teu daekeun kemewahan pondok bae sederhana tetapi mantep naon kitu ngaran moralna ieu nu masih keneh diperhitungkeun anu masih kene hudang tipe 3 motif naon Allah eta nu masih kene didenge ku Gusti Allah cacak jelema hudang tipe ting Allah-Allahan nu teu bermotif semata-mata Allah wallahu alam Jakarta geus kumahakeun meureun Tangerang geus kumahakeun meureun
badan geus dikumahakeun meureun Indonesia wallahu alam. Untung masih kene aya nu hurang ti peuting kiih. Tapi cek Gusti Allah kehancuran bangsa, kehancuran umat Muhammad bejakeun ka umat-umat anjeun terus, khususna ieu teh ka urang mah ka umumna mah kakabehan termasuk urang kurang kuari dibaca dihartikeun sakemampuan urang bejakeun Muhammad wa mimman khalaqna tina sawarena jelema nu kukula didamel cek Gusti Allah aya ummat yahduna bil haqqi anu terus bae nuduhkeun kalawan hak henteu pernah ngalirik ka sisi kagigir saat-saat batur ngahalalkeun nya nama haram bae saat-saat batur disararumbang nya nama embung saat-saat batur engkeuy yang di luhur panggungnya nama henteu hayang hiji bae yahduda bil haq teu pernah hayang pamere ti pamarentah teu pernah hayang pamere ti organisasi teu pernah hayang pamere ti jelema-jelema hiji bae boga kayakinan ka Allah yahduna bil haq aya Muhammad terus bae saat Indonesia acak-acakan hiji mah kudu aya bae saat Baghdad acak-acakan hiji mah kudu aya bae saat Iran acak-acakan hiji mah kudu aya bae saat Mekah acak-acakan Arab acak-acakan hiji mah aya bae Turki keur diobok-obok wari hiji mah aya bae Amerika bergain multinasional acak-acakan Baghdad supaya lapas Islamna eueuh dek didemokrasikeun serang deui Turki serang deui Suriah serang deui Suriah terus Turki terus ulah aya carita-carita Islam mulai kuari Amerika dengan keyahudianana negara mana kuari anu masih kene kuat intik kunyana ulah dengan politik dengan ekonomi hancurkan tapi wa mimman khalaqna tina sawarena jelema aya nu didamel ku kula Muhammad bejakeun ka umat tu yahduna bil haq aya umat anu selalu nuduhkeun kana bener saat batur teu wadieu nyaritakeun bener nya wani sebab teu hayang di alam teu hayang di agung-agung dibere ge teu hayang leutik mah si eta tah mah ayo bae tegekeun geura Muhammad bejakeun ieu teger saha eta anu wabihi adilun lurus adil dengan hak tesieun saltikeun hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dicoba di negara baheula aya Buya Hamka masih terngiang-ngiang di telinga orang haram mengucapkan salam kepada orang-orang Kristen yang sedang mengadakan Natalan. Buya Hamka tertulis di berbagai koran majalah dan diabadikan di negara orang padahal Buya Hamka diakui oleh bangsa Indonesia di luar negeri Kristen Yahudi ngecek ngaku ke Buya Hamka dengan kecerdasan tetapi nyana melalui haram bangsa Indonesia umat Islam mengatakan salam istimewa Buya Hamka tadina di Muhammadiyahkeun akhir hayatna Islam sebabnya ada boga guru torikoh terngiang-ngiang di telinga orang komo nu belah ditu mah zaman Ki Hasyim Asy'ari ieu mah nu belah dieu bae belah dieu masih terngiang-ngiang Gus Dur dengan gaya Gus Dur tersendiri tetap bae nya nama ngagocek-gocek jelema cak batur haram cak cenah henteu cak batur henteu cak cenah haram digocek-gocek jelema eueuh teu kagocek ku jana digocek bae kajen ku kumaha ge ya kabeh ulama ngaharamkeun ka inul Oma Irama haram cul bae di televisi Oma Irama apa bedanya Roma Irama itu kan inul laki-laki beres selesai saat
kerpejena jilbab dilarang, kemudian keras kabeh jadi berisik menentang Gus Dur nggak apa-apa nggak berjilbab juga babari jasa Gus Dur digocek kabeh ujung-ujungnya horenganan keur di lobi ku Gus Dur nyeritakeun salam selamat pagi haram masak pakai selamat pagi ya ku Gus Dur dan lain-lain digocek-gocek ku Gus Dur tapi berubah wajah Indonesia teh berubah kok makin membaik kok Islam makin lekat nyana kunjungan ke berbagai negara nama Islam Salafi pernah dibawa kunyana dengan kekuatan Gus Dur dengan cara Gus Dur sendiri ketika nyana dilengserkan make celana pendek dengan gaya Gus Dur sendiri terbukti kuari jasadna masih utuh muzarah sampai ayeuna teu pernah putus-putus terbukti kewalian Gus Dur cak wali terus kabelah dia saha deui nu kurang didenge saha deui nu kurang didenge setelah Gus Dur tinggal aya hiji deung Habib Lutfi di pemerintah teu main nya nama di politik teu main di organisasi ge di NU teh nya nama daek-daek hante-hante tapi deres rada didenge kayaknya ku berbagai kalangan tinggal hiji nya andai katanya reueuh deuk kumaha andai kata ieu mah caritakeun ieu keur caritakeun wa mimman khalaqna ummatu yahduna bil haqq wa bihi yadilu nyekelan hak dengan haknya lurus jujur dengan gayana masing-masing Ki Hasyim Asy'ari kitu gayana Kiai Yahid kitu gayana Kiai gitu Buya kitu gayana Gus Dur kitu gayana terus sampai ayeuna Habib Lutfi kitu gayana ya nama itu baik gayana tetapi napas Islam jadi luhur Torikoh jadi luhur NU jadi kanyahoan salah nate kunyana nu nyaritakeun ketika orang-orang NU nyaritakeun bener nyana teu pernah nyalahkeun tapi ketika nyana nyaritakeun kelurusan begini ternyata NU geus keluar tidak kelurusan berarti garaku salah tinggal hiji nyana wa mimman khalaqna tina sawarehna jelema nu kukula didamel waman umat yahduna bil haqqi aya umat anu terus bae dudukeun kana bener jang supaya jelema ka mana sih ieu ka mana sih ieu oh ieu tra dihasudan teu eureun ulah disangka teh dihasudan malah nu ngahasudanana makin loba tapi makin merepek coba gedeleukeun sebabnya ka Allah hiji Allah nelekeun Allah ngadekeun Allah nyaun nyana sieun ka Allah aya bakalna nu diangkat ku Gusti Allah boga makom-makom tertentu anu terus benar iyalah umat Kangjeng Nabi Muhammad sakumaha dina hadis dijelaskeun la tasalum min ummati ummatan qaimatan bi amrillah la yadurhum min man khadalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah wahum ala dzalik bual eureun-eureun ti umat kaula Muhammad Kangjeng Nabi hadis qudsi dibejakeun ka balerea moal eureun-eureun Kangjeng Nabi ti umat kaula aya umat anu terus bae nangtungkeun negakeun bi amrillah urusan Allah haram caritakeun haram halal caritakeun halal makruh sunah teu pernah sieun laya turhum man khadahum teu pernah ngabahayakeun ka jelema nu ngahinakeun kanyana pemerintah nyaca terus bae kiai-kiai nu sejen nyararaca terus bae dengan penuh keyakinan ka Allah teu pernah gimir teu pernah sieun disensarikeun ku kiai ku ustad ku masyarakat ku terus bae nya mah deuk didegekeun deuk Allah bae pokona mah aya ta umat model kitu ditimbulkan ku Gusti Allah saat mana bae aya bae wala man khalafahum tasieun ka jelema nu nyulayan kanya we cenah si anu mah teu nuturkeun ka kieu sabodok cenah kelompok anu mah teu nuturkeun ka kajeun cenah pamarentah ge teu nuturkeun bae bae aing mah deuk aing bae ka Allah abe ka tembong jelema acak-acakanana jeung rusakna ketika nyana terus bae ka Allah nyana teh dituturkeun rusakna berarti sekian persen ketika jalan terus baik ke Allah jelema nyacan ka jalan rusak na berarti kajakoan terus mal eureun-eureun teu sieun
kun jelema ngahinakeun kun nyulayan hatta ya'tiya amrullah wa hum ala dzalik hingga datang perintah Allah maut nyana tetep bae dina tegas hiji wa mimman khalaqna tina sawarehna manusia aya anu ku kaula diramal Gusti Allah umatun lain hiji umat loba bisa oge per negara hiji per kabupaten hiji atau aya bentuk organisasi ummatu yahduna bil haqq wa bihi ya'dilu Masya Allah urang ngadenge ieu bunga alhamdulillahirabbil alamin saat jelema megol aya tuturkeun saat jelema mamang kembali kanu bener saat jelema kebingungan aya jang cecekelan selalu aya bae moal dibeakeun ku Gusti Allah acak-acakan politik jeung ekonomi jeung budaya aya bae nu lempeng deuk didengekeun deuk henteu nyaritakeun benerna politik nyaritakeun benerna ekonomi nyaritakeun benerna budaya ketika kajahoan politik nu bener nu salah bakal kajahoan ketika nyaritakeun ekonomi nu bener nu salah bakal kajahoan negara urang kuari politik keur acak-acakan kajahoan ekonomi geus dikuasai ku Yahudi urang ngaji takrib urang ngaji patul muin pelbah nyaritakeun bab muamalah perekonomian geus teu kapake saeutik-eutik acan tapi terus bae nya namanya nyaritakeun deuk dipake deuk henteu wa bihi ya'dilun masyaallah alhamdulillahirabbil alamin tapi di luar eta aya jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'an iyalah walladzina kadzabu wallahu a'lam bissawab